Assalamualaikum. Salah nah. Itu nu tiba nu tegas balik deui. Katinggalan kareta deui wae siga na ieu mah. Punten. Aku tidak akan jatuh ke lubang yang sama untuk kedua kalinya. Kareta nu tinggalkan ku ayah aya apa? Nah, habis itu. Nyeng itu. Kamari ayah tengenah. Katinggalin kareta. Matak tadi ini subuh kene. Tak eta maksudna. Ku ayah ditungguan tah di stasiun teh tadi teh nya. Kareta ringkang-ringkang. Ku ayah tinggal ke balik. Dikuasai. Lu bate ulin yang si Kosim dra jadi rempak gitu. Masalah rempag malah gara-gara ulin yang si Kosim. Gara-gara kalah puting sareng si Layu.